Lima pusaka Pajajaran, Ujang Paku Sarakan, Ukul Lipi Banda, Quran Sunda, nyata Kulumi Banda, 5 jiwa kesatria. Kahiji satria mengomong tara bohong, menyarita tara cidra, mendipercaya tara hianat. Kedua, satria pemenang gampang ragrag cai panon, sanajan kemenang susah tur tenglara. Ulah repek jawer ngandar jangjang, umeok memeh dipacok, niuni hayam kabiri. Katilu satria kudu asih kanu leutik, kudu nyaah kanu gede, sanajan kanu keur mika mewah mika izin, mihormat ka guru, ka ratu, ka indung, tur ka bapa, mibakti ka Gusti, nyaah kalemah cai. Kaopat, satria kudu adil, sanajan ka musuh anu menta tulung. Ulah kapiheulaan ku resep, pedah ka dulur atawa ka sobat. Ulah kapiheulaan ku ngewa, pedah ka musuh. Kudu bisa ngahudangkeun anu labuh, nyaangan anu poekeun, nganteur anu keusieun, mere kanu daek, asih asuh asa. Kalima, satria pemenang sirik pidik, istren pinastren, jaya kaniaya kapapada bangsa. Kudu bisa nulih bumi, kudu bisa napak sancan, kudu ngapu ngawang-ngawang, kudu bisa hirup di sakabeh golongan. Aku jeung papada bangsa, sanajan beda agama. Semoga putra putu seusiwi Pajajaran memegang teguh amanah leluhur Siliwangi, asih asuh asa. Pondok temenang disambung, lojor temenang dipotong, mipit kudu angit, ngalah kudu menta, ngegedag kudu bewara, halicikul kudu matur, ulah goroh ulah linyo, ngadek kudu sacekna, nunyak kudu dinyakeun, ulah syirik ulah pidik, ulah ngaruksak nakara jeung bangsa. Gunung temenang dilebur, lebak temenang diruksak, larangan temenang dilempak, buyut temenang diobah. Hayu urang Siliwangikeun, salawangkeun muru ka Gapura Agung. Mun jaya kudu sampurna ku jayana, mun apes kudu sampurna ku apesna, tunggara kudu sampurna ku tunggarana, beunghar kudu sampurna ku beungharna. Unggul tanpa ngelehkeun musuh, jaya tanpa nganiaya lawan.
sing saremet saigal sabobot sapihanengan. Nusantara Baru, Indonesia Maju. Payakun. Satu untuk semua, semua untuk satu. One for all for one.